Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida amma ba'du. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin wa qala nabiyuna wa habibuna muhammad man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aydan sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismu wa la yabqa minal qur'ani illa rasmu wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Al-Mukarramun wal-Mukhtaramun nu mulia nu sami dipihormat nu ditedak pidoana kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para guru, tokoh masyarakat, tokoh agama, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan majlis ta'lim, para kesepuhan, khusus sepuh-sepuh orang sadayana anu aya di wilayah Babakan Bandung, hapunten, rebu hapunten, tedisebatan hiji-hijina sadayana, mudah-mudahan tengirangan rasa hormat sareng ta'zim pribados utamina tipayun mangga urang sami-sami doakeun heula mugia guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sing ditarapih-tabih panjang yuswana ku Allah Subhanahu wa taala ditambih kabarokahan sareng kamulyaan salamina ti dunia dugikeun ka akhirat amin. Urang nu janten jamaahna, nu janten muridna mugia dipaparin ilmu nu barokah manfaat dunia akhirat. Akhinal kiram pimpinan acara garis miring MC Master of Ceremony garis miring protokol. Sabab lalaki mun awewe protokil. Beda seutik. Qori nu tos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an nu sami dipihormat aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW dan Bapak Lurah. Teu hilap lanceuk simkuring Bapak Teguh di Polsek Cigesik, alhamdulillah mantenna terus menghubungi pribados, bahkan ngajemput tadi di Malimbing di ditu awal dugi ka dia alhamdulillah. Nu sami dipihormat segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi kita Nabi besar Muhammad, didoakeun para panitia sareng sadayana masyarakat Babakan Bandung sing dibarokahkeun ti dunia dugikeun ka akhirat ku Allah Subhanahu wa taala. Para pemuda pemudi yang sudah berjibaku membantu seluruh panitia dan orang tua untuk terlaksananya acara pengajian di malam ini, mudah-mudahan pemuda nu can gaduh calon istri beres acara Maulid Nabi sing dipasian ku Allah calon istri anu soleha. Tah kaciri pang harusna pang jomblo na ya. Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala, ducan berangkat ibadah haji didoakeun musim kuring mudah-mudahan sing aya panggilan ti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji.
Lutos berangkat ibadah haji, mudah-mudahan urang nyuhunkeun ka Gusti Allah urang sadayana ibadah haji urang sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Sebab teu saeutik jalma balik ibadah haji datang deui ka lemburna jadi Haji Muhyiddin. Terang Ibu Haji Muhyiddin di lembur Simkuring kamari aya nu bari berangkat ibadah haji ngondak kiai di Jakarta. Kiai nerangkeun fadilah salat di Masjidil Haram. Cek kiai jalma nu ngalaksanakeun salat di Masjidil Haram ulah loba-loba sakali pahalana sarua jeung ngalaksanakeun salat di lembur urang 100.000 kali. Eta Pak Haji balik di Mekah datang ka imah mbungeun salat teu. Cek tatanggana Kang Haji kunaon balik ibadah haji jadi tara salat pan aing cenah di Mekah sabulan. Sabari kali salat aing di Mekah cenah cegai nu ceramah di mah aing geus sakali salat di Masjidil Haram sarua jeung salat 100.000 kali di lembur urang batak aing nepi ka maot moal salat-salat deui. Tarupina nu kitu Haji Muhyiddin teh kira-kira. Jamaah sekalian hamba Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, salaku tata kahormatan dina agama urang nu mulia, urang kawitan ya carita kumanjatkeun heula puji sareng syukur kahadirat Allah nu Maha Ghafur. Alhamdulillah bi'aunillah wa biqudratillah urang sadayana masih dipaparin panjang yuswa sehat wal afiat. Dipasihan kene kesempatan ku Allah keur milari karidoan Allah Subhanahu wa taala dengan menghadiri acara pengajian di malam ini. Utamina urang ditetepkeun iman sareng Islam, mudah-mudahan iman Islam urang sikacandak nepikeun ka urang uih ka akhirat nggih. Sebab teu saeutik jalmi nu gaduh iman ngakuna agama Islam tapi di dunia kene imanna coplok, Islamna pegat, teu kacandak ka akhirat. Sungguh rugi orang yang seperti itu. Kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan iman Islam kita bukan hanya di dunia tapi terbawa utuh sampai kita masuk nanti ke akhirat ada di dalam ridho Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga tercurah limpah ruahkan kepada baginda alam yang mulia Nabi urang sadayana Kanjeng Nabi besar Muhammad. Tehilap kasadena kulawargina para sahabatna sareng urang sadayana nu tos mengikrarkan diri sebagai umatna mudah-mudahan kenging syafaatul uzma di yaumil kiamah amin ya rabbal alamin. Hari kiamat adalah hari yang terakhir kehidupan manusia di alam dunia untuk menuju gerbang akhirat. Di mana di situ di Al-Qur'an disebutkan yaumul akhir. Hari yang terakhir seluruh manusia akan dimatikan di hari itu. Yaumul kiamat disebut hari kiamat karena di hari itu akan dibangkitkan seluruh manusia yang sudah dimatikan terlebih dahulu dari zaman Nabi Allah Adam sampai umat yang paling akhir. Kapan ini akan terjadi? Allahu a'lam. Hanya Allah yang tahu. La ta'tikum illa baghtah. Hari kiamat tidak akan datang kepada kalian illa baghtah kecuali dengan tiba-tiba. Hartosna teu aya hiji jalmi anu dipasian kabar heula ku Gusti Allah bahwa kiamat akan terjadi tanggal sekian, bulan anu, tahun sekian, tidak ada. Ini rahasia Allah. Maka kadang-kadang kan di kita mudah terprovokasi. Umat di akhir zaman kata Nabi dha'ful yakin, lemah keyakinannya. Di Al-Qur'an sudah jelas Allah sampaikan bahwa hari kiamat rahasia Allah, tidak ada yang tahu. Tapi ketika datang berita di televisi, kiamat akan terjadi tanggal 12, bulan 12, tahun 2012. Umat Islam kacau harita iman. Banyak yang percaya berita bohong seperti itu. Digambarkan di TV dunia bakal hancur, mata poek bakal poek, teka luar cahayana. Ibu-ibu isu-isu panik berangkat ke pasar ngeborong lilin. Bapak-bapak nyarian obor, budak letik, budak sakola lalumpatan yang bergenguruna. Pak Ustadz, kue kiamat sekolah perhente. Emang hari kiamat apa? Allah gambarkan dalam Al-Quran Bismillahirrahmanirrahim. Iza zulzilatil ardu zilza wa akhrajatil ardu asqa wa qalal insanu ma ibu ngenah tinggal ha. Ya Allah karim jemaah sekalian hamba Allah yang dimuliakan Allah. Dan disinilah Allah tunjukkan kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu-satunya Nabi yang Allah berikan mandat
untuk memberikan syafaatul uzma-nya di yaumil kiamah hanya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seluruh nabi dari Nabi Adam sampai Nabi Isa tidak ada yang bisa menolong umatnya kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang paling dimuliakan Allah, umatnya pun mendapatkan kemuliaan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak sedikit umat Nabi Musa, umatnya Nabi Isa alaihissalam, mereka memohon kepada nabinya untuk mendoakan, untuk didoakan, minta didoakan kepada Allah supaya umurnya dipanjangkan, ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Kenapa? Karena di suhub-suhub terdahulu termasuk Nabi Allah Sis alaihissalam anu dipasihan 60 suhuf ku Allah subhanahu wa ta'ala pangseuna tabungsu Nabi Allah Adam. Pan Siti Hawa teh setiap ngelahirkeun teh dua anakna, lalaki hiji awewe hiji kembar. Tu terakhir Nabi Allah Sis alaihissalam eta mah teu gaduhan kembaran. Makana turun syariat nikah ti Gusti Allah ka Nabi Adam supaya Nabi Adam nikahkeun anak-anakna jeung anak Nabi Adam keneungan disilang. Qabil punya kembaran seorang perempuan, Habil punya kembaran seorang perempuan. Qabil dinikahkan dengan kembaran Habil, Habil dinikahkan dengan kembaran Qabil. Disinilah Pak manusia. Sarumpun tiluhurna saindung sabapa ti Nabi Adam jeung Siti Hawa, tapi lebah datang ke anak akhlak talaja beda. Habil lemah lembut, nurut ka kolot. Qabil tekawab temperamental, temenang kasinggung seutik ku kolot sorangan ini kakolot ngalawan. Akhirnya diberi tugas nanti ku Nabi Adam beda. Ai Habil melemah lembut diberi tugas nanti tah ngurusan ternak. Ai Qabil da barangasan titah tani ku Nabi Adam. Akhirnya hiji waktu ku Allah diperintahkan ke Nabi Adam supaya anak-anak Nabi Adam mengorbankan hasil daripada usahana. Ai Habil mah mawaki basna teh pangbadagna pangjangkrang panggedena. Ai Qabil mah ku sabab cuek kakolot teu pati ngawaro akhirna mawa hasil katanian ge pangjarorena. Lamun bonteng beureun bakukulna, lamun kacang menupang pondokna, lamun cauh dengan butitina diteuneun ka lapangan nu dicamber ku cahaya ti surga. Gibas naki Habil nu dicanak ka surga ditampik ku Allah. Aya gibas ki Habil anu diturunkeun ku Allah ketika Nabi Allah Ibrahim diperintahkan Allah untuk mengorbankan anaknya Nabi Allah Ismail alaihissalam. Nu akhirna Nabi Allah Ibrahim pas rek ngeureut beuheung Nabi Ismail, Nabi Ismail diselametkeun ku Allah gibas ki Habil ti surga diturunkeun. Nu akhirna dipotong ku Nabi Ibrahim gibasna ki Habil. Jamaah sekalian hamba Allah yang dimuliakan Allah, jangan aneh kalau orang tua kita banyak anak dulu. Dati ditunage cek bahasa orang Bogor mah turunan rendai. Siti Hawa jeung Nabi Adam loba anak. Takaruhun-karuhun urang baheula nu 10, nu 15, nu 20 harga dua anak nate. Ngan salut kita sama orang tua kita subhanallah. Cek si emak mama ada 20 kali ngalahirkeun bareto boro-boro cara budak ayeuna di sesar dioperasi tengah lama disuntik-suntik aja mama. Mama diubaran lagi cenah kumah beurang titah ngadiukan lebu panas. Ngapopo ke jahe jeung panglai cager alhamdulillah. Paling banter masuk di jampe cenah kumah beurang eta ku saking sering ngadenge jampe mah beurang nepi ka apaleun. Ceuteu mah aing mah beurang ngajampe nu ngajuru ceuteu kumaha bahasana beunteu salah cenah kieu a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim juri nyingkir setan nyingkah wajura wajuri wakunta wakunti wana wani wau matak wani oge wau. Tiukeun kana beuteung ibu da ngaburusut alhamdulillah. Tak ku yakinna kolot urang mah baheula ku bahasa jampe ge metu. Kan awas ulah percaya kana wajura wajuri. Eta ku a'udzu jeung bismillahna nu mecerobna. Balik di sawah bapa geuning salaki ibu peperangkeun datang ka imah mi bapa incok ieu pacul ge leupas arit meceleng jampe ka si abah kaitu. Ya ampai ku si abah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim incok sabobokoh di pacok wayam jago cok tarolong tiup cageuh. Eta ku a'udzu jeung bismillahna lain ku cok tarolong nalah. Si abah keur macul di sawah disusul ku anakna abah gerak balik itu incu keur sakarat. Balik si abah ka imah rek ngajampe incuna. Hawa panik ngahareupan nu keur sakarat ngajampe poho teu dibismillahan.
mursia mursitu mursia kan sakitu atuh maot yang sunah harita kana bataqwa rabbaka hatta yatiyak al yaqin sing yakin ibadah ka Gusti Allah. Sebagian ahli tafsir memaknai al yaqin dengan al maut hartosna hirup kene urang di alam dunia masih dipercaya ku Allah keur ngeusi alam dunia dipasian kene kesempatan gunakan nikmat hidup dan sehat ini untuk beribadah kepada Allah. Patak cen Sunan Kalijaga mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane yuk sorak-sorak ware mumpung Allah masih hidupkan kita Allah masih sehatkan kita gunakan ini semua untuk beribadah kepada Allah. Eta disebut Sunan Kalijaga baheula keur ngaguru ka Sunan Bonang tah tapak cek urang Bogor mah jeung basa santri mah musyahadah nang ka Allah muraqabah nang ka Allah teh di sisi wahangan ijazah doa ku Sunan Bonang Allahumma ij'alni saburo waj'alni syakuro waj'al fi 'aini saghiro wa fi a'yun nasi kabiro. Eta nu diaos ku Sunan Kalijaga terus diulang-ulang sampai kales teungeuh kana diri sorang. Sunan Bonang uih deui ka dinya Raden Syahid geus kabulan kulukut awakna geus luputan geus teu katingali jelema siga batu karukut kulukut ku saking lilana calik di sisi wahangan keur muraqabahna ka Allah. Si Abdul Qadir Jailani 25 tahun di Tegalan Irak teu pendak jeung Jamil Sanes. Kecuali sataun sakali sok dilongokan ku Nabi Khidir alaihi salam. Itu muraqabahnya seorang waliullah, musyahadahnya seorang waliullah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mata wajar meunang gelarna ge Sunan Kalijaga. Ayeuna di Bogor loba nurutan nanti balik Sunan Jagakali. Karieu nyekel jejer sisi wahangan. Aya nu sok museum aya sarua jeung uing resep museum dan tukang museum hese rek maju hirupna rek maju kumaha maju seutik nyebur nyawahangan hareupna. Jamaah sekalian hamba Allah yang dimuliakan Allah diterangkan dalam suhuf-suhuf terdahulu di kitab Zabur, Taurat, Injil semua apalagi di Al-Qur'an akan lahirnya nabi yang paling dimuliakan Allah yang akan menjadi penutup semua anbiya mursalin Habiban al-Karim Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disitulah di hari kiamat Allah tunjukkan nabi yang paling mulia. Semua anbiya mursalin kabeh ngabring nyamperkeun milarian Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang ke alam mahsyar manusia dibangkitkan ku Allah. Nabi Muhammad yang pertama dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saking cintanya Nabi kepada umat yang dipanggil siapa? Apakah istri tercintanya Siti Khadijah? Bukan. Apakah ayahandanya Sayyid Abdullah? Bukan. Atau ibundanya Siti Aminah atau putri tercintanya Sayyidatina Fatimah? Bukan. Yang dipanggil oleh Nabi adalah ummati, ummati, ummati mana umatku lah ya Rasulullah. Yang dipanggil adalah umatnya kita yang dipanggil Rasulullah. Agar kadari cek Rasulullah agar kumpul cek gula kadia tuturkan gula kadia hanya di situ nanti akan terbagi menjadi dua 50.000 tahun di alam mahsyar manusia berkumpul di sana masing-masing mempertanggungjawabkan amal perbuatannya ketika hidup di alam dunia akan mendapatkan masing-masing nilai catatan amal kebaikan dan keburukan. Ada sebagian yang akan diberikan dengan tangan kanannya menerimanya di surah Az-Zumar bismillahirrahmanirrahim wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara sarombongan jalma diabringkeun ku Allah arek diasukeun ka surga ngabring ka belah kanan pakaian sudah serba putih semerbak wangi surga sudah tercium dari jauh wajahnya berseri-seri disambut oleh penjaga surga salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin selamat sejahtera atas kalian semua silakan masuk ke dalam surga Allah. Ada sebagian lagi wasiqal ladzina kafaru ila jahannam sumara diabringkeun ku Allah diasukeun ka neraka Allah. Apa kata penjaga neraka alam yatikum rusulun minkum apakah dulu waktu di dunia tidak ada utusan Allah yang datang kepada kalian yatsluna alaikum yang membacakan ayat-ayat Allah. Mereka semua menjawab ada ya Allah yang datang kepada saya menerangkan tentang kekuasaanmu menerangkan tentang Al-Qur'an hukum-hukummu tapi abdi nu deugeul abdi nu teu ngawaro Gusti silakan masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala asupkeun kana neraka ribuan tahun di neraka nauzubillahi min penyesalan tidak ada manfaatnya di saat itu.
Maka tadi dengan bahasa mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, yuk sorak-sorak ore, kita manfaatkan, kita ambil nikmat hidup dan nikmat sehat ini untuk beribadah kepada Allah. Alhamdulillah. Sim kuring ngaros bangga di babakan Bandung gening acara model kisah-kisah eurna nu hadir. Alhamdulillah. Kan memang lamun dihitung kira-kira ieu lobaan awewe kira-kira. Emang Kang punten pangarsa teu aneh di Bogor ge sarua. Lebah pangajian mah ramean ibu-ibu. Lebah bapak-bapak mah pangajian mingguan mah komo kos pareku hama. Sisina we ngariung tengah tinggal termos we jeung gelas dua siki. Tapi lebah pangajian ibu-ibu ti pagi sampai kaluar masak pinuh madet. Kana eta pan ibu-ibu mah panyakitna kiai keur nerangkeun ge anger we rarecet ngararobol. Ngobrolkeun salaki wae aya. Aya ibu-ibu ti saprak diuk di Madis Talib tapi kerek balik ngan culak cileuk teh keun cicing. Kunaon cicing teh cicing teh cicing ngan culak cileuk wae tonggane aing nepas seragam sia bagus teh. Orang ningalian seragam tapi kaya ibu-ibu balik ngaji kasurupan datang ka imah pantun ditembrak jeblug dembrak sungut salaki jantor sungut salaki cek salaki na umisya kun balik ngaji jadi kasurupan kia isukan wa ngaji deh kunaon nih isin bieta kaharep ustada emang umisya di tukang wae ngaji na mikir kang mikir kali-kali gaul kamar di stalip tingali kan itu batur mah pantes dari diharep kang baju nagi anyar. Nah beuheung ngagantung tapi kana bujal. Nah leungeun meureun ngeteng meni urung herang ai umi baju ge ti bareto ieu keneh wae. Oh iya penyakitna cik salakina. Umi sia hayang nu urung herang atuh hayang. Cik salakina ge penting urang laki cakica. Salaki berangkat gawe alhamdulillah menang rezeki rada loba inget ka pamajikan dipangmeulikeun beureun gelang keloncong tilu siki baju seragam sasetel jeung cincin hiji. Teh biasa ngaji jam 10 pangberangna sok akarak datang geus make seragam boga cincin bareng jeung gelang koroncong jam 6 geus ngahurungkeun sapeker ti heula. Amal-amalan di Madis Talim bila Ijroil datang memanggil. Nu biasa sok amal-amalan bareng ceu iyoh ceu ceu ojah bareng dia ngadak-ngadak beda sorana. Tetanggana nyalampeulkeun ieu sanu amal-amalan jam sakieu. Assalamualaikum, betekernya kalau mik di jero ngadeng anu assalamualaikum di luar mik dialungkan. Lempang keluar batur jauhkan yang di dadahan ibu, kapayun kapayun menit kita. Hayang katingali galang koroncong. Sasalaman jeung ustazah beda pakai cincin ibu, ampura gersalesma. Astagfirullahaladzim. Ayah nuk itu ayah, anak buah maknok kita nuk itu ngarana. Jemaah sekalian hamba Allah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kapan akan terjadinya hari kiamat? Allah alam, ini rahasia Allah. Hanya tanda-tanda kiamat. Sekarang semakin hari semakin bermunculan di mana-mana. Musibah setiap waktu terus berganti, silih berganti tiap daerah. Nu banjir teh, nu longsor teh, nu tsunami teh. Aceh 2004 tanggal 26 Desember terjadi gelombang tsunami. Diawali dengan gempa bumi. Yang meninggal saat itu sekali meninggal diberitakan 200 ribu nyawa manusia melayang di Aceh. Tapi hati-hati kenapa terjadi musibah? Nabi sampaikan la tusibu 'abdan nakbatun fama fawqaha aw dunaha illa bi dhanbin. Siapapun tidak akan terkena azab Allah, siapapun tidak akan dikenakan musibah illa bi dhanbin kecuali karena perbuatan dosa. Bukan hanya di Aceh, bukan hanya di Jakarta banjir setiap tahun, bukan hanya di Bogor, bukan hanya Pandeglang, seluruh daerah dimanapun ketika makin banyak orang yang berbuat maksiatnya, makin banyak orang yang berbuat dosa kepada Allah, di situ akan Allah turunkan banyak bencana dalam kehidupannya. Nauzubillahi min. Maka dengan memperkuat iman Islam kita, dengan menumbuhkan kembali ruhul ibadah kita, akan semakin jauh hidup daripada musibah dan bala. Ya Allah tingali sepuh-sepuh orang maka pungkur ku tarenang hirup nanti padahal usaha koreh-koreh cok anak loba ayah bahasa seetik mahi loba sok ayah nyesa tengah peting jam 2 bersolat tahajud memawa hasil katanian depirangan seukur bubuahan jendang daunan bebetian ditanggung sebelahnya ke panangung sebelahnya ke obor samping dibelitkan karena cangkeng baju disampaikan dina tak-tak lempang puluhan kilo reka pasar reka spil halal.
Geus leumpang 2-3 jam mereka pasar. Dijauh kadengin napa bedug subuh. Sarua, khusus ibu-ibu silahkan tepuk tangan ibu. Ya, terima kasih. Percis anak TK. Aja kalah yang emprak. Yang di mana nabe bedung diemprakan ibu? Keleweng azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. TV eta adzan RCTI pindahkeun SCTP beda adzan Mekah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan Mekah pindahkeun Indosiar beda adzan Babakan Bandung. Ayah na TV ayah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ampura kiai, piraku di dieu nu adzan siga kitu atuh. Ya Allah, semua ada ilmunya, tidak sembarangan. Emang na bebedug asal beledug. Itu yang diajarkan dulu sejarahnya dari para wali. Eta lamun na bebedug lamun di Bogor buka sareng dia sami sareng teu. Lamun bedug zuhur, asar, isya itu 4 kali tabuhan. Tos 4 kali. Lamun maghrib awalna panjang ujungna 3 kali, lamun subuh awalna panjang ujungna 2 kali. Ieu mah budak ngora datang ka masjid aki-aki nepe bedug direbut panakolna. Uing nepe bedug kina, aki-aki nepe bedug. Takol bedug teu make ilmu. Ibu-ibu kalau luar kabeh dak jelema gelong aduh lag subuh-subuh disebut lagi jelema ada tema ke ilmu aki-aki ulah nebuh bedu koloyor kajero musola asup rek adan karaka hurungkan sampe kerenya kelemik direbut diwai mik uing adan kita ngestiuk aki-aki mah diuk aki-aki dijuru ay adan ngenahen pas haya ala sholah panjang teing poho kena tuntung. Ayya ala sholat wa akbar aki-aki hudang yang ini ayya ala sholat wa akbar orang kawalat aku aki-aki mata kula sok sul adab aika kolotna kudu sing sopan insya Allah. Ada ilmunya. Sok tingali sepuh urang kolot urang ngadengin una bebedug di masjid kernagung tujuan rekusaha reka pasar eureun heula ka musola panangung carangka teuneun sisi musola saranaikeun kana bilik musola datang ke tempat wudu selesai wudu porosot kokolor gantungkeun kasto porosot samping dipake baju dipake rapi kunaon eta samping teu dipake ti imah kene cek si abah panabah leupang ka dieu teh cenejang jauh. Bapai-bapai jalan satapak urut berang keboliwat malamun kebongising didinya katinca ku abah taira ngecret kena samping abah ku abah dipake sholat beren samping abah ayah najisan tesa abah sholat api kalau turang makana musholah bala masuk araya kastopan gantungan baju jadi gampang hitung na ayah 10 aki-aki sholat 10 kokolor baris ditukang nu berem nu hejo nu koning nu bodas baris kape imam takbir takbir kape imam sujud sujud kape beres sujud ayat diuk di antara dua sujud musola baheula candi keramik cara ayeuna make palupu awi menang melahan
didiukan kelobaan ngereket muka tiba siapa geus leher nyompor sikina hiji ka handap. Ai Imam Hudang Allahu Akbar, abah telat ulang na palupuh rapat manten nggih aing ka geupet meniru mai cai mata. Apa kapokeun kalau urang teu salat deui? Maaf punten, justru makin semangat ibadah ka Gusti Allah. Teu eleh ku jalan becek, teu eleh ku jarak jauh, teu eleh ku poek lampu. Ayeuna lampu geus sarurung cararaang di mana-mana, sampai keur hararus di mana-mana, jalan geus pararagus. Apa yang disampaikan Rasulullah, wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda. Umat Islam di akhir zaman bakal berlomba bagus-bagus nyin masjid gede-gede pagreng-agreng, tapi isinya jauh kosong dari hidayah Allah Subhanahu wa taala. Sakalina aya nu ibadah rame, teu tatanya heula ka guru ibadahna, gengsi. Kumaha dewek sujud rukuna teu bener, leres. Mulut pinuh rajaban rame, subuh anger pasukan inti aki-aki di luar. Nabuh bedug aki-aki nu azan, aki-aki nu komat, aki-aki ya Allah Robi. Tapi di dieu mah alhamdulillah bejana ti kolot nepi ka nu ngora kabeh ka masjid alhamdulillah. Mudah-mudahan sing istiqomah. Karena kata Imam Ghazali, yang susah itu mengistiqomahkan kebaikan. La khaira fi khairin la yadum bal syarrun la yadum khairun min khairin la yadum. Artinya kebaikan yang tidak diistiqomahkan akan kalah dengan kejelekan yang tidak diistiqomahkan. Urang hayang ngaistiqomah dengan maca Yasin setiap malam Jumat ge meni hararese. Aya we males halangan teh aya we. Ibu biasana keur can boga TV maca Yasin nepi ka beres, sambung shalawat tariya, der marhaba di masjid. Ayeuna mah kakarak maca Yasin, bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Anakna lupa di tengah imah, Ma, Prabu Siliwangi taram, sadaqallahul azim. Tutupkeun Quran, nangcep hareupeun TV. 2 jam kadang nepi ka kerek salat Isya geliwat. Subuh katingali pas hudang orek salaki ada deukeut bujur pamajikan. Kang, geura hudang itu bedug di masjid. Cek salakina, heueuh bedug mah di masjid. Hudang mah nepi ka imam takbir Allahu Akbar, kang geus mulai salatna tu tinggaleun geura ge. Ah, isukan ge kana ieu tuh. Awak tunduh setan tangaliput. Pamajikan beureun keuheul ka salaki ngahudangkeun teukeun hudang, buru-buru ka cai ngalawudu. Beres wudu make mukena ngamparkeun sajadah ngahajah hareupeun salaki nu keur kerek. Niatna meuli kenceng usolli ala hadzal mayyiti ka pamajikan. Lucat salakina aing rek disolatkeun ku pamajikan. Pira ku umat Nabi Muhammad guru model kita. Balik si aki datang ka imah bebeja ka si mama, aki kejepet. Cek si mama geus satu cenah ki isukan mah pareh heula salatna. Salah si mana teh nitah pareh salat ka aing. Aing masih modar di masjid lillahi ta'ala. Kenapa? Ada ruhul ibadah dalam hatinya. Sok tingali sepuh-sepuh urang. Tutus arangkat ibadah haji, berangkat ke Mekah, di Mekah mada kabeh sarora. Di Mekah mada kabeh, kenapa? Niatnya sudah kuat berangkat dari rumah untuk beribadah ke sana. Pantas nyagangnya azan subuh di Mekah yang di urang lebah as-shalatu khairu minan naum rada beda saeutik. Hayu di Mekah mah as-shalatna panjang, naumna pendek. As-shalatu ari shalat khairun eta leuwih alus minan naumi tibatan sare. Jadi di tumah shalat nalila sarena sakeudeung. Khairun minan naum. Atuh rek salat subuh jam 3 geus berangkat jam 2 di hotel. Aye di urang mah tibalik asolana pendek naumna nu panjang. As-salatu khairun minan naum. Batak pantes we tali bra we. Batak muadzin wayahna isukan naumna pendekkeun supaya ka masjid kabeh insya. Amin ya Allah ya Rabbal. Atuh salat tarawih we di Mekah mah ada 4 jam atuh. Jam 9 beres salat Isya, lanjutkan salat sunah tarawih setengah hiji kerak bubar. Kenapa lama? Karena di sana imam satu malam mengkhotamkan satu juz Al-Qur'an. Sapeuting teh sajuz dina amma yatasaalu nepikeun kana qul a'udzu birabbin nas. Eta teh sapeuting. Pantes beres tarawih setengah hiji kerak bubar, tidak ada yang bubar di tengah jalan. Istiqomah. Sabar menanti sampai selesai.
Tinggali gening di dia salah lapar karena ngaji geus jam saki masih bertah di Madinah 5 alhamdulillah. Pan punten Kang Eceun teu biasa ngaji mah panila sagedeung bujur teh ararateul. Sadis geusar geser neangan sendal pura-pura kacai koralos balik baheula. Datang ka imah hareudang tiung di jam bertah ngalung-alungkeun kana kas. Beres muka tiung aya RT namo. Assalamualaikum, intipna jandela aya Pak RT era berdek nyamperkeun RT kaluar teu make tiung. Ya kok tiung tina kastop bari lepang dari cilek heula teu nyaut tiung lesang murag nu kacokot sempak salaki. Pengplekeun we geus tasira. Bukakeun panto RT teh bisa ngomong bari tungkul ngan seseurian eta RT. Kurang sih Pak RT seseurian we eta na kaca aya naon wae. Pas nyilo kana kaca innalillahi. Oreng sempak salaki dina sirah. Imam di sana satu malam mengkhatamkan satu juz Al-Qur'an. Baca Qur'annya juga pelan, sabar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shirata alladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Ya kurang lebih seperti itu Fatihahnya, pelan baca surah yang lain satu juz satu malam. Di urang lamun salat tarawih model gitu imam nyileuk ka tukang makmum eueuh jiji aja. Kalina pan hayang ekpres wae teu tanggung budak ora dijieun imam. Fatihah di sana paskeun Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Subhanallahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Budak ngora bisa mudak aki-aki ripuh di tukang. Dak sujud deui, sujud deui. Aing can sarokat-rokat aja. Nini-nini katincak mukena namun muter-muter di tukang. Karunya gancang teuing ulah, lawan teuing oge. Yang sedang-sedang kan Al-Qur'an itu ada ilmu tajwidnya, tidak sembarangan, harus fasihat bacaan Qur'annya. Ya Allah karim subhanallah, aki-aki maksakan 10 rakaat teu kuat pingsan cungkal gotong ku budak ngora asukeun kana kulum beduk. Bubar tarawih aki-aki hulang-hulang na kulum beduk poe kamat pareum lampu apa ieu bubar kulum beduk batu. Itu ruhul ibadah. Ternyata Pak kalau kita lihat, tanya mangga taros ke sepuh orang, timbulnya ruhul jihad orang tua kita dulu itu dari istiqomah ibadah. Mana kalau kurang anu belajar perang ke Afghanistan, ke Pakistan, ke Sudayan, tapi siap membela agama, siap membela NKRI walaupun nyawa taruhannya. Rek berangkat ke masjid dilepas bambu runcing. Indonesia dijajah Belanda 350 tahun, Jepang 3 tahun setengah bercokol di Indonesia, hayang rebut Indonesia. Beleh perang kalau kurang bala. Padahal terdidik ke Afghanistan, ke Pakistan, ke Irak, ke Irak. Boro-boro diberi senjata api cerayana. Tapi bisa mempertahankan kemerdekaan, bisa mengusir penjajah dari Indonesia. Kenapa? Dari istiqomah ibadah kepada Allah. Sehingga timbul ruhul jihad, siap membela agama Allah Subhanahu wa taala. Masjidna ge make naon kapungkur man muadzin teh sok di luhur dina menara. Nyeun tanggana ge make taraje tina awi. Muadzin asal dahu waktu salat azan ka luhur teh azanna teh muter. Hayyalash shalah. Eta teh bari ningali ulah nepikeun ka umat Islam keur salat dibantai dibunuh ku Belanda. Makana bari azan ningali ke setiap daerah, ke setiap wilayah. Maka ada di zaman Rasulullah yang dinamakan dengan salat syiddatul khauf. Ketika umat dalam keadaan ancaman, dalam intimidasi ancaman orang-orang kafir, diatur ke Rasulullah barisannya seperti apa. Ada sebagian menghadap ke arah musuh. Ulah nepikeun nu keur salat dibantai ku musuh. Terjadi Pak di mana?
belahan Indonesia belah timur ada umat Islam sedang melaksanakan sholat sunnah Idul Fitri, ratusan ribuan manusia sedang sholat, dibantai habis oleh orang-orang yang benci dengan Islam. Myanmar ayana rohingya umat Islam, satu hari 1000 nyawa melayang, dibantai di parincitan orang-orang kafir. Islam lengah, padahal Nabi sudah ajarkan tata cara ketika Islam dalam ancaman seperti apa. Maka muadzin naik ke luar, asyhadu an la ilaha illallah, aman. Kalau turang uti sawah di kebun buru-buru kukumbah lah, mari mabang buruncing nyumput serumputan lupang rekarek sholat berangkat ke musola. Pas rek haya ala sholat, muadzin ningali di jauh belanak datang nyamperkan, sedangkan jamaah geus minu di musola. Cek muadzin kumaha ieu jamaah supaya selamat. Aing rek ngabejaan sok sieun aya Belanda kumaha carana? Aingna ngagorowok muadzin di luhur. Aya Belanda. Palubar diberik sholat terjadi. Tapi balik nanti ke iman, neangan batu deprak sisi wahangan beres wudu sholat. Ngamparkan daun cau di sisi ruyuk beres wudu sholat, teninggalkan ibadah ke Allah. Timbulnya ruhul jihad orang tua kita dulu dari istiqomah ibadah kepada Allah. Alhamdulillah. Jeng keyakinan kalau kurang mapan tadi aku bahasa capek gemar retu yakin karena kalam Allah. Tak umat Islam di akhir zaman mah penyakit naeta dofel yakin lemah keyakinannya. Sungut mah robana robana tangan mengangkat ke atas tapi hati malawung ke mana-mana leres itu. Patak rek kobol doana langsung teh ku Allah rada hararese. Sebab di kobol doa teh ku tilu rupa pan hiji aya nu jadi panghampura dosa heula. Uga cita-cita yang ngadoa tiap waktu tapi can hasil kene wae buah masih kene aya dosa anu can dihampura ku Allah. Doa urang teh dikabul ku Allah, kan jadi panghampura dosa. Aya nu kontan di alam dunia, aya nu dianjuk ku Allah disesakeun kanggo di akhirat. Da Allah Maha Adil. Tidak dihabiskan di dunia supaya kesenangannya nanti untuk di akhirat disayangikeun ku Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, makana teu meunang suudzon ka Gusti Allah. Kudu husnuzon ka Allah. Allah yang Maha Baik, Maha Rahman, Maha Rahim. Allah tidak pernah mempersulit umat, Allah tidak pernah mempersulit kita. Yang mempersulit itu adalah kita, diri kita sendiri. Jemaah sekalian hamba Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi manusia paling dimuliakan Allah, paling berhasil mendidik umat ke jalan keriduan Allah, tidak semudah membalikan telapak tangan. Perjuangan Rasulullah bukan main pahit. Nabi dihina orang sudah biasa. Nabi dicaci maki, Nabi dihina, Nabi diintimidasi, Nabi difitnah, itu sudah kerjanya Rasulullah. Nabi berangkat ke masjid, di jalan ketemu sama orang kafir yang benci dengan Rasulullah, dijauhkannya nggak sih, tinggalkan, tu Muhammad turun ke masjid, disamper ke Nabi di gerah, Muhammad, pas Nabi nyilek, dicituhan pembentuk Rasulullah. Wajah Nabi yang penuh dengan cahaya, manusia paling dimuliakan Allah, kekasihnya Allah, diludahi wajahnya, pamentena diludahi orang kafir. Apakah Nabi marah? Tidak. Nabi tersenyum sambil mengucapkan doa yang paling utama cek Rasulullah, alhamdulillah. Kenapa Nabi tidak marah? Karena yang dicaci maki pribadi Rasulullah, yang dihina pribadi Nabi, yang diludahi pribadi Nabi. Tapi kalau sudah menghina agama, sudah menghina akidah, menghina keyakinan, menghina Al-Quran, Nabi angkat senjata, Nabi angkat pedang, ajak sahabat memerangi orang-orang kafir. Itu Rasulullah tegas. Jamaah sekalian hamba Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, lamun cenah urang rek berangkat ke masjid, ibu rek ngaji, datang ke jalan ciduhan banget ku tatangga, kira-kira urang arek alhamdulillah apa rek harap jadah? Selain haram jadah dari sahabat aing mah teu macleng kana huntu. Nabi sabar, makanya Nabi sampaikan as-sabru awwalul ibadah. Sabar itu awalnya ibadah, tapi dasarnya tetap ilmu. Setelah kita punya ilmunya, barengi dengan sabar insya. Tapi Adam dulu diajarkan ilmu dulu oleh Allah. Nabi Idris sama ilmunya dulu, Nabi pun sama diajarkan ilmu dulu oleh Allah. Sebelum Nabi menyebarkan agama Allah, Nabi diberikan wahyu dulu oleh Allah, diberikan ilmu dulu oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua sudah selesai Allah sampaikan kepada Rasulullah untuk disampaikan kepada umat. Kita pun sama mau beribadah, karena kata Nabi al-ilmu nurun, ilmu itu kan nuri seperti cahaya. Manusia yang hidup punya ilmu bagaikan diam di tempat yang terang.
ayeuna we aya lawat cahaya lampu listrik katingali jelas, aya tihang katingali, aya jalan katingali, istri pamegat kurang bisa ngabedakeun. Tapi lamun aya cahaya ibarat manusia yang tidak punya ilmu, gelap, jangankan melihat ke arah jauh sana, ningali jempol sorangan hareupeun beungeut kurang geus teu katingali. Artinya apa? Orang yang punya ilmu mau melaksanakan ibadah apapun tidak akan susah. Rek sholat tos gaduh ilmu, rek maca Quran tos aya ilmu, rek ibadah haji. Makanya orang mau berangkat ibadah haji, pemerintah kita MUI pusat mengadakan manasikul haji, pelatihan untuk dikasih ilmu dulu, dibekali ilmu dulu manasik haji, supaya ibadah haji na ulah lalawara balik ngarah aya hasilna. Dimulai toa, sa'i, tahalul, wukuf, mabit, semua takbilur rukni, tawaf ifadah, semua diajarkan, terutama anu rukun-rukun serangan wajibna. Apa yang diajarkan ulama-ulama orang, bahkan di tiap kecamatan ada pos bensiknya sekarang. MUI tingkat kecamatan memberikan ilmunya kepada jamaah haji yang akan berangkat ibadah haji. Para catalbiah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Nangis lihat orang mau berangkat ibadah haji. Allahu Akbar. Lamun di Bogor makang jamaah haji teh sok dibawahlah ka Pemda, ditampung di Masjid Baitul Faizin. Itu masjid agreng di Kabupaten Bogor. Lamun rek wudu teu kudu mukakeun keran. Dengan urang teu neuleureun keran cor bijil cai sorangan otomatis. Lamun rek salat di lantai 2 di luhur yang hareupan panto teu kudu mukakeun gernel panto. Yang hareupan panto sorolok panto muka sorangan. Kamari meureunan aya tah. Si Abah nganterkeun anakna berangkat ibadah haji. Datang ke Masjid Baitul Faizin beres wudu nanyakeun aing rek salat di mana cenah di handap kantor wungkul. Di luhur cenah Abah di lantai 2, Abah naik ka luhur, datang ka luhur, can aya jelema nu sejen. Ningali pas hareupeun panto nyorolok panto menyorok sorangan si Abah lompat deui ka handap. Abah anu make leulumpatan, endi aing salat di masjid lupa curigan. Aing kitu panto nyorolok sorangan. Di urang mah karak pantona, di Madinah mah kubah. Nah, laras pangersanya. Subhanallah. Pagi menjelang siang nutup. Sore menjelang malam sudah teduh lagi. Muka deui tiis ka jero masjid tambah ku AC tiap tiang. Ketingali langit di jero masjid. Datang ka Mekah ningali Masjidil Haram, masuk ka jero Masjidil Haram ningali Ka'bah. Allahu Akbar. Jalma sepedegong-pedegong naker di imah, naker di negara, naker di lembur, can pernah ceri, can pernah tobat ke Allah, tapi datang ke Mekah hareupeun Masjidil Haram, hareupeun Ka'bah, leweh ceri, ingat karena dosa, ingat karena maksiat. Tapi ke ibu-ibu kebelinger maca talbiah pabeulit kagum kaget ningali aya Ka'bah hareupeun, biasa ningali na TV batur mah labbaik Allahumma labbaik, ieu mah ibu-ibu ngan lebay ya Allah, lebay ya Allah. Cek tatangana, he cek lain lebay, lebay. Lain ge eta maksudna mah. Eupan aiku saking kagum aja sok loba-loba. Ibu geuning boga anak, boga salaki lain RT-RT acan. Pan ngalem ka anakna ge nyebutna ge Iden, presiden. Ieu mah Iden, Iden presiden. Oh, ieu mah aja raja. Sugan ieu mah rada beda. Ieu mah hansip, hansip aya teh. Pangkat pangluhurna sakingnya ah ka anak, bahkan teh saeutik ibu-ibu ku sakingnya ah ka anak, anak ceurik di pangku poho ka anak sorak. Ieu teh ku kacep-kacep teuing putla cah, ieu putla cah. Make nanyakeun anak sapu ku anak maneh. Poho ka anak sorak. Eus siga panganten anyar geuning Kang, aya salaki tukang ngaroko datang ka kamar meureun seep rokona. Gesek balap pertama sugan pamajikan barek siap we langsung der. Aye horeng salaki ka warung heula meuli rokok. Atuh pamajikan ngadutun nungguan salaki lila. Aye datang salakina cacadelan pamajikan, oh anak ae teh jeung ka mana wae sih ni anak ae teh. Cek salakina ku jadi cacadelan. Kieu pamajikan ae teh. Ya nurutan salakina. Heuh etel okok. Heuh mese rokok meureun etel okok.
Selaki harudang balik di warung bermukaan baju. Pemajikan ngagorowok, anjing encot. Naon cing encot reng kancing lesot. Itulah jemaah hamba Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan ilmunya dulu, cari ilmu sebanyak mungkin. Diurang alhamdulillah sok aya pangaosan mingguanan jamiahan diawaskeun di ajarkeun ku guru-guru urang sadayana. Itu yang lebih penting yang harus kita ikuti. Untuk pembekalan ibadah kita supaya ibadah urang ditambah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal datuena punten ulah dina salat, ulah dina ibadah haji, ulah dina puasa, ulah dina zakat. Keluang-luang ya punten di aya masjid ieu jalan. Mun ti beurang bareng mobil motor sing suliwer cek si aki rek nyebrang bareng rek ka masjid pas dur dohor. Ieu mobil motor meni rame amat aing geura nyebrang. Tila nungguan ngahuleng pas motor mobil rehe teu aya, buru-buru lupat nyebrang sok sieun katabrak mobil. Paksakeun eta geus lompatan. Teu biasa lompat bareng lompat kacapean karek nyebrang jalan geus kacapean. Tungkulnya kelantukur salila-lila di jauh budak orang datang nyamperkeun cek budak orang karunya ya aki-aki kos nuker kabingungan pasti lagi balik sholat rek nyebrang teu bisa kuku batur karak beres nyabrang rek sholat teu ditanya heula aki-aki dipangku disabrangkeun deui. Mangga pikir ku logika urang kira-kira ya aki-aki disabrangkeun ngaluhunkeun apa ngamak. Eupan meni beureum beungeutna bari amak-amakan anggurak siang kumaha aing bisa berangkeun deui. Hayu budak ora keukeuh ceuk main bada ibadah beureun aki-aki teu tau diri. Batur maki disabrangkeun nganuhunkeun lain nyareka. Aki kelekah nyarekan euy. Rek ngalawan ka budak ora tua ni beureum beungeut nahan amak. Lila-lila budak ora nanyakeun aya aki kumaha nyarekan euy cina tadi. Sia aing dikerek beres nyabrang. Nungguan aing meni lila. Engrek salat kunun aing geus nyabrang disabrangkeun di usia. Baru terpikir ye atuh aing salah kitu. Atuh aki lain ngomong kita tadi kumaha engrek ngomongna aing keur cicing di panggu usia. Sabarangkeun deui nyakinya embung aing bisa sorangan. Tujuan ibadah rek ngelungan aki-aki tapi buktina kalakan nyiksa aki-aki. Apa permasalahannya? Teh tatanya heul. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Mangga taroskeun ka hukum, ka ulama-ulama urang, ka guru-guru urang sadaya. Kang Haji abdi bade zakat ye kedah sakumaha ngaluarkeunna. Kang Oma punten ya bade ibadah haji kedah kumaha disiapkeun. Semua kita bertanya kepada ahlinya, insyaallah akan dididik, dibimbing supaya ibadah urang ditampih ku Allah. Amin. Ya Rabbal, barengi dengan sabar, tambahkan keyakinan dalam hati. Ketika hati sudah yakin kepada Allah, hanya ingin yakin beribadah kepada Allah, pan setan teu cicingeun ngagoda jalma nu iman ka Allah, hate nu dirasukeun. Patak hayang ngaluarkeun panyakit hate teh rada rarese. Ujub, takabur, riya, hasud, narempel na hate. Lihat orang hasud susah melihat orang lain senang, senang melihat orang lain susah. Batur nu meunang rezeki, manehna nu teu ngarti nganepakan tarang pagaweana teu ngarti. Nepi ka legok tarang. Tatangga nyeun imah maehna nu rieut sirah. Batur meuli motor maehna nu jantowor hawa ruas nyungkruk potong untuna hiji. Gotong bawa ka puskesmas datang ka puskesmas tatanggana eubeung ngaralongok ceu terang teu nu kamali meuli motor. Emang kunaon ayeuna meuli mobil ge pingsan harita kana. Hati tidak bersih. Mata cek agin jagalah hati jangan kau nodai jagalah hati cahaya ilahi jagalah hati jangan kau kotori jagalah hati lentera hidup ini hormati suami jangan kau khianati ridonya suami ridonya ilahi bila suami dikhianati dia akan sakit hati tiap hari caci maki bahkan bisa kawin lagi betul sayangi istri jangan kau sakiti doanya istri air mata bidadari amin ya robbal. Hayang nanya ka ibu-ibu jawab sing jujur ya keur ngaji pasok aduakeun salah kitara ah geuning nu tara ge api-api osok teh keur kieu mah. Insyaallah arosok ngadoakeun inu tara ngadoakeun sakali datang ka cai hudang ti peuting wer ki ngungkul teu ngisang-ngisang acan datang balik di ka tempat sare ngadoa ka Allah meuli siga ka babaturan ya Allah salaki uing can balik keneh wae ya Allah bere duit atuh ya Allah ngadoa model kitu
sing khusyuk tadarruan wa khufyatan, sok sujud sing tawadhu nyuhunkeun ka Allah. Nabi Adam sujud ka Gusti Allah 40 tahun baseuh letana maskulun bi dzikrillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tetesan air mata Nabi Adam ku saking seueurna nepi ka jadi sadanau di India. Teu nampung masih nyaclak masih ngalir, akhirnya menjadi dua sungai di India, Sungai Gangga dan Sungai Yamuna. Eta Sungai Gangga jeung Sungai Yamuna dina tetesan cai mata Nabi Adam baheula. Cik ibu-ibu lah piraku cai mata jelema nepi ka jadi sadanau. Jangan bayangkan Nabi Adam manusianya sebesar kita. Di kitab Fawaidul Mu'in diterangkun jangkungna Nabi Adam kurang leuwih 63 hasta, mun rek diukur di zaman ayeuna kira-kira 30 meter. Ka tiang listrik 10 meter. Jadi Nabi Adam teh kurang leuwih 3 lipatan tiang listrik, lebar dadana ge 12 meter. Munasabah wajar manusia sebesar itu sakali nyaclakeun cai mata mungkin sadreum. Kalikeun 40 tahun. Dasar ibu-ibu ku cerewet-cerewet nanyakeun keneh wae. Lain cenah Kang eta Nabi Adam segede kitu jelemana anuna segede naon teu nyaho eta mah eueuhna kitabna. Ampun hayang nyaho jero-jero. Khusyuk berdoa kepada Allah. Kenapa? Karena ada ilmu, ingin ada keyakinan dalam hati. Alhamdulillah. Ketika kita sudah bisa sabar berdoa, teguru musuh salatna. Contoh punten rumah tangga ieu lamun teu sabar, ibu biasa diberes 100.000, kadang-kadang diberes 10.000, nganuhunkeun apa manyun? Tuh jujur keur ngaji mah da manyun kabeh. Asupan pindah kana sumut. Diisuk nongengan ka salakina bare bujur nepi ka peuting. Isalakina sabar bodo teuing aing rumasa pede mere 10.000. Lila ieu reungit nyong-nyong-nyong plok kana bujur pamajikan. Cik salakina mah teu arateuleun. Dipangnepakeun ku salaki malikan ka salaki mere 10.000 yang sagarupa. Puguh batur mangnepakeun reung. Jamaah sekalian hamba Allah yang dimuliakan Allah, saya teringat satu hadis yang disampaikan Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ada beberapa amal kebaikan manusia ketika hidup di alam dunia yang pahalanya tidak akan terputus sampai kita masuk ke akhirat. Yang pertama, ilman 'allamahu wa nasyarahu, ilmu yang diamalkan dan disebarluaskan. Bapak punya ilmu, ibu punya ilmu, diajarkan kepada anak-anak kita. Anak kita punya ilmu, ngestaikeun salat, bisa baca Quran, tingali hikmahnya bukan hanya di dunia. Bukan hanya di dunia membanggakan orang tua, datang ke akhirat indung jeung bapa maut dibungkus kain kafan, anak menangisi orang tua, neteskeun cai mata, wajar manusiawi. Semua punya rasa. Siapa yang tidak sedih ditinggal mati orang tua? Kolot maut jerik inghak-inghakan. Itulah sifatnya manusia seperti itu. Sebetulnya dilarang oleh Rasulullah, tidak boleh menangis sampai meratap seperti itu. Karena orang yang sudah meninggal tidak butuh tangisan orang yang hidup. Yang dibutuhkan adalah untaian doa dan amal kebaikan terutama dari orang-orang terdekatnya. Anak jerik tapi letah anu boga ilmu mah baseuh dipake zikir ka Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala wa huwal 'azizul ghafur. Hiji maca tabarok, hiji maca yasin, hiji keur ngadoa. Beres di pandian bungkuskan kafan asupkeun kana pasaran, anak nu ngagotong mawa ka masjid bari dzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sot di jero masjid imaman ku ajengan ku guru. Beres di sholat kencana ke kuburan, datang ke kuburan tin urang geus nangtung di jero kubur rek nampa mayat keluar teh tina pasaran, anak nu ngadana. Allahu akbar, Allahu akbar, nangis semua dikeluarkeun tina pasaran, ditampak golosor golerkeun di luhur tanah di jero kubur.
dibukaan tali luhuran sirah tengah beteng jeung hanepkeun suku disang hareupkeun ka kiblat disang ngigirkeun tutupan pake papan pake kayu pake awi kunaon eta tali dibukaan deui karena kita akan dihidupkan kembali di alam kubur oleh Allah Subhanahu wa taala untuk apa menjawab pertanyaan malaikat munkar wa nakir kapan dihidupkannya mari kita lihat selesai dikuburkan dibacakan talqin mayit dibacakan doa keur mayit dipimpin ku guru ku ajengan ku kiai diaminan ku jamaah rabbana atina fid dunya hasanah selesai bubar kabeh ninggalkan kuburan yang dihitung oleh malaikat 7 langkah orang yang terakhir meninggalkan kuburan lengkahna dihitung ku malaikat roh kita yang tadi dicabut ke malaikat Israel itu dimasukkan lagi oleh Allah posisi kerja pas diasupkan roh karena jasad pertama numu ke mata cek pas bentak karena perasaan orang yang meninggal setelah dicabut nyawa perasaan dia mimpi belum sadar kalau dia sudah mati cek manena ikunan dulu darah ratang nyamperkeun aing ya. Ning itu awak aing dikarun di cara rerikan ku anak ku pamajikan eta dulur kabeh bari darah ratang meuli rame kieu geuning awak aing dipandian sagala ruhnya melihat disangkanya dia mimpi baru sadar dia meninggal pas dihidupkeun ku Allah eta teh pas di jero kubur pas udah geuning aing bari ngimpi aing hirup deui padahal sudah ada di alam kubur mulai ngarampak kana beungeut ning aing aya kapasan dia nyebakkan adara nyebakkan hadapkan dengan kabeh ayah kapasan ini udah dipakai ku aing baju aing kemana ya mulai kacabak ayah papan ayah kayu ayah awi ayah tanah ka ambe bau tanah ka rasa tiisna tanah kana awak disitulah manusia akan menjerit bakal ngejerit tarik-tariknya sekenceng-kencengnya manggil salah tengah jawab manggil pamajikan awak nunga jawab manggil anak awak nunga jawab manggil kolot awak nunga jawab tapi surat di luhur jelas kada ikusi mayit jeritan mayat di jero kubur di luhur de air bisa ngadang dikunci ku Allah ditutup rapat ku Allah Allahu Akbar kerja jeritan di jero kubur datang cahaya segede lilin nyamperkeun brai kabeh katingali awak geus dibungkus kain kapan terhimpit di satu lubang yang sangat sempit ulah nantung rek diuk teu bisa eta sirah geus mantong kana tanya dicerita aing di mana ya dengan izin Allah eta cahaya segede lilin bisa ngomong ce mangges tong dicerita di dia percuma moal anu ngadengin emang ieu di mana sing sadar anjeun geus di jero kubur ayeuna ceuk saha jero kubur dengikeun di luar suara saha anakna nu leutik milu ka kuburan dipangku ku bapana balik di kubur ceurik manggil indungna mama siapa yang tidak kenal dengan suara anak ceurik bukan eta suara anak aing anak anjeun tuker dipangku ku bapana aya balik di kuburan geus ngadengkeun anjeun dia ceuk bapana geus teuing atuh geulis ulah mamah mamahan we isukan ge meunang deui ieu tuh mamah mah ibu keur sedih di jero kubur ngadenge salah ki ngomong kitu mun aya hareupeun mun teu dicakar bae akhirnya apa penyesalan di alam kubur tidak ada manfaatnya kunaon ceuk make leweh kunaon make ceurik abdi can meta hampura ka salaki boga doraka boga dosa ka kolot hay kitu kamali marit gawe teu mawa duit teh hutang mun geus ramai ka warung tukang kredit teratang wae mun geus pusing terus salaki rek asup ka imah teu dibukakeun pato tehna ku abdi teu merangcak tawar sumutna jadi can meta hampura can enare kumaha rek meta hampura ka salaki moal bisa rek bager ka salaki mah kamari keur hirupkeun. Rek hormat ka salaki mah kamari keur hirupkeun. Rek menta hampura ka salaki mah kamari keur hirupkeun. Ayeuna lain waktuna menta hampura ka salaki, lain waktuna tobat ka Allah, tapi waktuna mempertanggungjawabkeun amal perbuatan anjeun di dalam dunia. Allahu Akbar. Jangankan tangisan air mata, nangis darah tidak ada manfaatnya di dalam kubur. Bapak-bapak keur ceuri, kunaon mang make lewe? Tapi tengah salat. Terus tengah ngaji. Emang kunaon? Sibuk. Naon sih pagawean teh? Musep. Rek kumaha deui ayeuna? Rek musep deui. Ah, ditincak tah kumaha. Eupan Kang Hese aya hobi mah nya, nu penting mah musep pangusep tapi waktuna ibadah ibadah insya Allah.
Jamaah sekalian hamba Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ternyata di situ manusia akan mengalami kekagetan. Cek eta cahaya geus ceuk mang tong sedih tong sieun. Sanajan anjeun di jero kubur anjeun teu sorang. Kolot mane geus balik ka imah, salaki mane tuker mangku anak mane keur caririk di imah kabeh aya. Kaula nu jadi teman sejati anjeun. Kaula anu jadi cahaya keur anjeun. Cek eta mayit anjeun teh saha si ku bageur-bageur teuing make ngabaturan abdi. Abdi keur sorangan di baturan keur kapoekan di caangan. Cek eta cahaya ai harita keur di babakan Bandung ngayakeun muludan maneh mere sabar duit ka panitia. Ibu ingat asana mah 10.000 bener. Iye nu 10.000 mah keur ngabaturan anjeun. Leutik ikhlas tapi Allah jadikan cahaya di alam kubur. Alhamdulillah. Ayu berain ningali kuburan ubelah ditu itu mah caang amat mesti ka lampu patromak eta mah 50.000 merekna. Cek ibu mah ganding aing mere 1.000 mantu kos kicak-kicak bae cenah. Enggak apa-apa kecil yang penting ikhlas lillahi ta. Imakan sakalina ikhlas pura-pura ikhlas. Sabaraha cenah Kang udunan rek muludan teh? 100.000 cenah per kakak. Abdi mah keur boga milik teh 1 juta. Di mampung riak mungkanya hon kebatur hayang ikhlas pancet kayak gitu ikhlas wayahna kelamun diumumkan di masjid tong disebutkan ngaran abdi nyakangnya bejakan we cenati hamba Allah anu iman deket masjid cetna warna berem ayah mobil Avanza kosnu hayang ikhlas tapi ciri namun dikabeh disebutkan mana kosong malun bin sodakotin tidak akan berkurang harta yang kita sodakohkan. Semakin banyak menginfakkan harta, makin banyak sodakoh, makin banyak jariah, makin banyak amal kebaikan, akan makin dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak pernah ada cerita orang melarat gara-gara ngeluarkan zakat. Tidak pernah ada cerita orang miskin gara-gara berangkat ibadah haji. Dah. Justru makin berkah hidupnya dunia akhirat. Alhamdulillah. Jamaah sekalian hamba Allah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Satu, wariskan ilmu kepada anak-anak kita dengan harapan anak menjadi anak yang soleh dan soleha. Yang kedua kata Nabi, awal dan solehan tarokah. Kebahagiaan orang tua di alam dunia sampai ke akhirat nanti ketika meninggal anak yang ditinggalkan sudah menjadi anak yang soleh dan soleha. Tadi awal nanti bere ilmu Allah. Ngecek ulama ngawaris ilmu ke anak kalian di saprak lahir di jero beuteung kene geus aya tarbiyah dalam Islam. Mana ada ketika ibu hamil usia 4 bulan cek kiai cek ajengan cek ayakeun walimatul hamli ayakeun walimatul butun salamatan kandungan naon sabab anak cek kakarak dihirupkeun ka Allah sambut dengan kalam Allah biar mulia hidupnya. Ini ajaran Islam. Bacakan surah Yusuf, Maryam, Tabarok, Waqiah, Ad-Dukhan, Al-Kahfi, surah Yasin. Ada yang sampai satu khotaman Al-Quran. Alhamdulillah. Osok ngari 4 bulan di dia osok. Hebat karuat uyuhan te cangkel ngari 4 bulan. Uing masa jam ge cangkel. Tak iya ngaji tapi ka subuh ngolak acarangkelen biasa 4 bulan ngari unang. Walimatul hamli walimatul butun ngan teu aneh panai pamajikan keur keureuneuh keur nyiram sok loba ka hayang nutup pararuku tengah peuting ngahudangkeun salaki keur kerek Kang kerek wae coba hudang ngacah buka anak keur aya hayang naon ini pais karpet sekalian kulup sepatu kitu kadinya hayang manggah ngora tengah peuting tetrekelan salaki naik tangkal mangga Suntar senter tebuahan pas turun nyenter hareupeun imah tatangga aya tangkal mangga penek buah taloba rek menta bareng era rek audangkeun teu wani ceuk pikirna lah ku tatangga ieu paling haram ge saeutik di mana aya haram saeutik nya haram mah haram al halalu bayyin wal haramu bayyin halal itu jelas haram itu jelas lah ieu mah nu dulur mah teu rada-rada halal Allah hukum rada-rada ya Allah karim subhanallah ayang segala rupa tengah putih kan eta panyakitna ningali sangu bau tilu bulan tengah dar sangu ningali salaki ngan ijit we ijit nepong itu haliwat asayang putah ningali duit manger we hejo can pernah saumurna ningali ibu-ibu keur hamil keur nyiram ijit kena duit can pernah kali-kali ewate kena duit lumayan e wakan duit masing lila nyiramna salakina kantongan baik duitna kabeh 7 bulan selamat tandai 8 bulan di situ ada tarbiyah yang kedua. Ini sunnah hukumnya dari Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika anak lahir kalap dunia buru-buru adanan cepil eta budak nu belah kanan komatan cepil nu belah kiri. Maksud dan tujuan ketika iblis diusir di surga cek Allah fakhruj minha fa innaka rajim. Keluar anjeun di surga dikutuk dia kuai.
cek iblis, Gusti mangga abdi kusir ke surga, silakan saya kutuk, silakan saya laknat, hanya saya punya permohonan terlebih dahulu, jangan matikan saya sebelum terjadi hari kiamat. Iblis minta panjang umur yang nepi ka poe kiamat. Cek Allah rek naon siapakah yang panjang umur nepi ka poe kiamat. Cek iblis, abdi kepala geus dikutuk ku Gusti pasti bakal jadi ahli neraka. Abdi teu hayang cicingin neraka sorangan. Pokona setiap anak cucu Nabi Adam anu ruhna meusih kene adi di jasadna kabeh rek disesatkeun akidahna, dihancurkeun iman Islamna, ngarah jadi jelema neraka, akhirna jadi batur abdi di neraka. Eta pamenta iblis ku Gusti Allah. Akhirna pamenta iblis dikabul ku Allah untuk apa? Menguji iman manusia. Manusia tanpa iman bagaikan mobil tak bersetir, belok kiri belok kanan lama-lama akan terjungkir. Tidak punya iman, tidak punya arah, mobil daya setirna rek belok ke mana pasti muncul brus dalira. Manusia tidak punya iman, sama tidak punya arah, tapi imannya digoda supaya belok jeung iblis, belok kanan akan dia iman dia. Tapi orang yang istiqomah tadi terus imannya jejeg ka Allah Subhanahu wa taala. Degedag ku kaanginan, teluntur ku kaujanan, ada halangan, ada rintangan, tetap maju. Inilah yang dicontohkan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tetap la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la maujuda illallah. Itu. La maksud iwal di Gusti Allah. Tidak ada yang diibadahi oleh kita kecuali orang ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Cicik imannya kuat, matang ke Allah Subhanahu wa taala. Walaupun iblis terus menggoda, tapi yang terus istiqomah ibadah insyaallah berkah, selamat dunia akhirat. Amin. Selesai lahir ke alam dunia, gorowok di adanan ku bapana. Dan orok baheula jeung orok ayeuna rada beda seutik. Orok baheula macan 40 poe can beuntah di bedong geuning ku indungna kalasa kelisik beuntah sakedengreup di bradeung. Orok ayeuna mah kakarek kurusut langsung beuntah bari eaya-eaan ceurik. Bapana adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Kadenge bapana adzan cep cicing budak teh geus kaangkat tingcak. Melotot tempukeun beungeut bapana. Rupana budak keur mikir bapana jore amat cenah. Nyambung 4 bulan dibacakan Quran, 7 bulan dibacakan zikir, lahir mendengar kalimat takbir mengagungkan Allah. Sebab iblis setan duri kabeh, daba syaitan, setan mabur kabeh kadenge kalimat takbir, kabeuleum ku kalimat takbir. Tak buru-buru tak adana. Beres tidinya 7 poe disaprak lahir ayuh sina ismahu bagus keun heula ngaranna waris na bayang baik. Dina Quran mangga ngaran anbiya mursalin silakan dina asmaul husna. Mangga Wallahu alladzi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahimul malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir inna lillahi tis'an wa tis'in asman wa man ahsaha dakhala jannah. Allah mempunyai 99 nama yang baik, wariskeun ka ngaran anak-anak urang sadayana insya depan ayeuna mah maklum akhir zaman ngawaris ngaran ka anak bae geus teu nanaranya ka guru sakaharayakna ayeuna mah narokot dina artis dina TV hese hayang ngapalkeun ngaran anak ge mani hararese ku panjang-panjangna da baheula mah ngaran teh sararingkeut atusana mina kaset Ibrahim Allah ngalah nabi ngan eta sok sabagus-bagus menang tikolot 3 ranti ku budak ayeuna keur leutik Ibrahim aya geus gede saangaran euy berap Ismail jadi Mekka. Ya Allah Karim, hati-hati, nama harus sesuai dengan syariat Islam. Kemudian tak budak diakikahan, selesai diakikahan, cukur rambutna bari di marhaban. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam.
marhabaan. Kadituna budak makin gede, siap-siap menerima ilmu Allah. Apa yang disampaikan Rasulullah, ayu'allimahul kitabah, ajarkeun heula Al-Qur'an ka anak-anak kurang sadayana. Makana kampung kurma nu sok rajin ngajar ka anak teh pan indung geuning. Aya bahasa tuturutan Kang di Bogor mah. Gelis kasep ka dieu ngaos jeung Umi cenah tuturutanana. Jus ama rosot hareupeun golosorkeun hareupeun indungna turutan uminya. Kunaon disebut tuturutan? Sebab indung nu maca anak urutan. Sebut we tuturutan bapa ta ba bapa ta fa mim do mahmu bapa mu turutan gua alif do mahu mim kasroh mi umi turutan ku budak budak kas bisa ngejah yang dialek mah neng udah bisa cuma mamah pengen denger dengerin ya mah ya mim bata mata bata ta mim do mahmu matamu celangung sia pedah bari nunjuk meureun ka indungna ya Allah anak diajarkan Al-Qur'an anak diajarkan sholat. Kadang-kadang ada sekarang orang tua cuma jadi calon ke anak mah nitah ngaji indung namah nonton TV bapana kalakah ngopi yang harapan kulubuhui tapi lamun ayah wayang jauh-jauh gedi teang masjid musola coleng cerang tilu urang gejeng tihang betul giliran datang waktu sholat galak anak sholat budak lompat ke masjid asrek sholat culak jelti barisan hadap ke tukang dengan bapana Allah budak balik dari kaimah datang kaimah bapak kecampelu ya repen tipi ningali budak karak berangkat ke sebalik dari sini sebalik dari terah amat bapak kita sholat akhirnya dibalikkan ku anak na'udzubillah amin yang baik mungkin dakwah kita bilhal ada anak bertanya pada ayahnya tengah peting memeh sari budak nanyakan bapak sholat subuh kos kumasi pak cek bapak nangis peting sok sari helah ke subuh diundangkan ku bapak repti berang bapak belum kasih jawaban kepada anak sholat subuh itu seperti apa terdengar yang baca tarhim di masjid assalamu wassalamu alaik ya imam al mujahidin ya saya budak digandong ku bapuan dibawa ke masjid selesai diajarkan wudu pakikan samping kopiah jeung bajuna kabeh geus rapi milu jeung bapana asup ke jero masjid imam nangtung di pangimbaran bapana tukangan imam anak pikirin bapana imam takbir bapak takbir anak milu takbir Allah aban bapak ruku intidal sujud ucapkan salam selesai sholat enggak doa zikir enggak doa anak ikut mengamini selesai sholat budak digandong deh dibawa balik datang ke imam bapak baru cerita kasep nuker peting ditanyakan ku anjin sholat subuh teh bieu nu dilaksanakeun ku urang itu baru contoh yang baik bukan hanya memberikan suruhan saja lain ngan saukur nitah ukul lihat Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi perintahkan umat untuk melaksanakan sholat Nabi sampaikan sallu kama raaitumuni usolli sarolat anjeun sakumaha anjeun ningali kaula salat Nabi nitah salat ka umat Nabi heula nu ngalaksanakeun salat Nabi contohkan di hadapan para sahabat diajarkan kepada tabi'in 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 sampai kepada para auliya Allah sampai kepada para ulama Nabi ka urang ayeuna sadayana alhamdulillah yang ketiga au masjid dan banau amal kebaikan manusia ketika pulang nanti ke akhirat yang tidak akan berhenti ngocor terus pahalanya ketika hidup di alam dunia pernah membantu membangun masjid Allah ini janji Rasulullah man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah orang yang ketika hidup di alam dunia pernah membangunkan masjid Allah maka di akhirat bakal dibangunkan istana di surga Allah amin hanya sayang seribu sayang masjid agreng sina kosong betul kabeh ti imam nepi ka makmum ku aki-aki beres azan gedepruk sarolat sunah geus salat sunah nungguan imam beki beurang can datang kene wae cek nu hiji pauzan ge mana eueuh haji rebon geus jarah can bali nu mamah saha bingung sing careuleuk ngan imam can datang datang saurang baturna aki-aki kene ulinduh akhirna nu karek datang direjang dipaksa titah imam Mbah tur kapaksa depan segala gaya kapaksa mamual bener ibu nu biasa make tiung jeung teu biasa beda kacir nu biasa make tiung teu kapaksa mereka hujanan reka anginan moal robah
Itu biasa makai tiung hadir ke majlis taklim kak ciri sok nyerareng soal makai tiung lagi. Atuh nges kecetong diomekin jadi kanyahoan. Allahu Akbar subhanallah beres aina maksa kenceng nusa orang awasya nungging siri genai agar keharap usyali wadah subuhi Allahu Akbar udah mau lagi akai kabeh baca fatihah bismillahirrahmanirrahim hatam fatihah madapati leletik atungan maklum kebiasa dipakai ngimaman dipakai ngimaman keter maca fatihah batur gua iril meh nama gurawil gua iril maktubi alaihim walatulin cek nutukang amin meninggal gerem masjid gua tilu coba ini masjid sebegini agreng na kurang anu ngabanguna kudu kurang anu ngesian ngesian masjid ngesian anak ngesian masjid hari ini masjid akan jadi jembatan kita nanti di akhirat amin ya Allah ya Rabbal alamin yang terakhir au sodakotan akhrajaha min malihi fi sihatihi wa hayatihi talhaqum min ba'dil mauti sodako ceria yang kita keluarkan dari harta kita ketika kita masih hidup ketika kita masih sehat etan walus tak cek urang sunar ibadah naon wae ulah sok dikengke besi keburu jadi bang jangan dinanti-nanti takut keburu mati mempengker hirup mempengker sehat bapak kita sudah rajin ibadah ibu sudah rajin ibadah tinggal perhatoskeun anak urang sadayana karena anak dalam Al-Qur'an nanti akan menjadi empat bagian satu ada anak yang menjadi qurrota ayun ada anak yang menjadi harapan kedua orang tua bisa membahagiakan dunia akhirat yang disebut anak soleh sareng soleha hanya tesim salabim abakada berapa prosesnya tadi panjang yang boga anak soleh soleha minimal berikan contoh yang baik kepada anak-anak kita ece unten masuk cium tangan ke salah kita rah. Nah gening tiluan nunggu jawab tadi coba contohan anak harapan orang ibu cium tangan ke salah kita harapan anak anak bakal cium tangan ke inung ke bapana non sebab dari contohan ku inungnya pan gede pahala anak ibu cium tangan ke salah kita sarwa jeng nyium hajar aswad namun ngehajakan hayang nyium hajar aswad orang ke Mekah kadang-kadang kadesak manten ek nepi kadorong deui Allahu Akbar can berangkat ke Mekah can berangkat ibadah haji can berangkat umroh eta we heula ek berangkat ke mana-mana cium tangan ka salaki balik teh mana-mana cium tangan ka salaki insya komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung Hajar Aswad ai koreleng teh isuk-isuk bareng salakina manggul pacul kaluar teh imah anak rek berangkat sakola cek indungna neng ningali Hajar Aswad teh cek anakna itu cenami manggul pacul cek ayah Hajar Aswad manggul pacul besar pahala itu makanya umat Nabi Muhammad ini walaupun hidup di akhir zaman usianya pendek tidak seperti usia-usia umat di zaman dahulu tapi ketika melaksanakan ibadah ke Allah dilipat gandakan pahala Nabi Allah subhanahu wa ta'ala baca nyuguhan cai segelas kasalaki dihidup kasalaki tapi lillahi ta'ala ikhlas menang ganjaran hari takene sarwa jeung ngelaksanakan sholat sunnah 200 rakaat tarawih waingan 20 tambah witir segelas cai suguhkan kasalaki 200 sholat sunnah 200 rakaat cek si emak di tukang mamah yang 2000 rakaat rek dibawa jeung emerna di banjur salaki na bernyungkun eta mah ya Allah karim subhanallah ibu nyeseuhan pakaian salaki tapi ikhlas dihampura 1000 dosa diangkat 1000 derajat alhamdulillah komo cek kanjing nabi pan tugas awewe teh kudu namah mameh sare teh kudu nawaran ka salaki osok kalawaran tara ka salaki nah geuning penyakitna kanyahoan lah kang teu ditawaran ke di korehan wae teu bisi pohoeun atuh pan ibu watak naon sih tibang nawaran teh rese ieu rupa cina era ku anak cina cantan can sarare atuh make bahasa isyara pan lamun pamajikan jeung salaki jima ieu malam jumaah ini malam jumaah lin teh eta ganjaranna sarwa jeung maehan yahudi 70 yahudi balik di masjid balik ngaji ka ieu balik ngaji datang ka imah tawaran salaki kang maehan yahudi moal cek salakina ayo mis siap setar jam hiji cungkal 70 Yahudi para rae memek subuh salaki kokore deh nih nyakikan Yahudi deh yuk cek pemajikan sing eling bapak sinu tadi kecan dikubur kabe aja 70 atuh Yahudi matak umat Nabi Muhammad memulia dimuliakan Allah alhamdulillah pahalanya dilipat gandakan subhanallah ya Allah kalian belum lagi kita mendidik anak
jadikan anak kita menjadi anak yang soleh-soleh, banyak berdoa kepada Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Abu Yadimiati almarhum kepungkur kantos. Wiyat ka murid-muridna ketika berdoa Rabbana hab lana lebah lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Baca 3 kali. Itu menandakan kesungguh-sungguhan kita ku hayang-hayangna boga anak turunan hayang jadi anak soleh jeung soleha. Yang kedua, ada anak yang akan hanya menjadi zinatul hayati dunia, hanya jadi perhiasan dunia saja. Dileletik teu didasarkeun kana agama, teu diarahkeun kana ajaran agama. Budakan saukur di umum mungkul teu mengenal agama, boleh jadi anak jadi seorang pejabat, boleh jadi anak menjadi seorang konglomerat, hartanya banyak, tapi ternyata setelah kaya, jangankan untuk sedekah, jangankan untuk membantu pembangunan masjid, jangankan untuk ibadah haji, orang tua sendiri saja dilupakan. Kenapa? Karena tidak ada didikan agama. Kaya hanya untuk sendiri, bukan untuk orang lain. Tidak sadar dan tidak tahu kalau di hartanya ada hak orang lain. Ada bahasa orang tua kaya anak akan jadi raja, tapi anak kaya tidak sedikit orang tua hanya jadi pembantu di rumah anak. Betul. Kolot mangga bangun imah Kang, nyeun imah teh gede-gede teuing jeung naon? Loba anak. Eta meuli sawah deui, loba anak. Ibu berangkat ke pasar ningali pakaian singgarantung, hate mah ceurik inget ka anak. Anak aing kira harek make pakaian model kitu. Batur geus mararake anak aing can kabalikeun keneh wae. Ceurik kolot inget ka anak. Berangkat ke tempat onangan, berangkat ke tempat hadiran, disuguhan buah kue, cau cai kabeh aya, rek ngahuap ditahan. Dikekepul eta kadaharan teh dihuap. Jelek dihuapkeun ku naon nih? Teu tega. Budak jam sakeu sok balik timan rosa can aya kadaangan di imah. Mata ku ajar kolot urang baheula mun arondangan sok parawa carecet sapu tangan. Keun hajat eueuh amparkeun papais wajid ali wal asup kana kutang kabeh. Balik undangan cek salakina umi sia balik undangan kunaon kutang sia jadi ngagedean kitu aya dikaluarkeun horek aya wajid jeung ali inget ka anak. Tinggal bagaimana kita sekarang membahagiakan orang tua kita. Mungkin waktu orang tua kita masih ada kita belum bisa membahagiakannya. Sekarang orang tua sudah tidak ada, kita baru diberikan keleluasaan oleh Allah, kita punya harta. Inget ka kolot ngan saukur cai mata. Mun aing beureun baheula geus mampu model kieu hayang naon kolot aing ku aing dibere dicumponan hayang kumaha kolot aing ngan saukur aya ka hayang kumpul kolot geus ada jero kumpul. Tapi ingat kolot can ibadah haji cepat amanahan, berangkat ka KBIA, berangkat ka yayasan, ka abdi nitip amanah haji badal haji ka masepuh abdi, insyaallah itu pun akan jadi amal kebaikan anak kepada orang tua. Bisik kolot masih boga sangkut paut hutang piutang antara sesama manusia. Cari oleh kita ada kabar boga hutang kanu susul ku anak. Ieu mah kadang dibalik kolot can maot, harta kolot geus diperbutkeun ku anak. Akhirna nu aya ribut riweuh saumur-umur. Nauzubillah imi. Makanya Nabi sampaikan tadi fi sihhatihi wa hayatihi, rek jariah rek ngawakafkeun tempat. Ulah nungungeus maot di Bogor mah Kang Punten sok aya kolot nyarios kieu. Kasep geulis ka dieu, anak Abah kumpul kabeh. Ya Abah jeung mah geus karolot ya geus geringan wae. Bisi isuk pageto Abah daya umur jeung mah tuh Abah boga saeutik. Meunang hasil hese capek baheulakeun mora. Tah aya 10 kotak anak Abah teh samilan, bagikeun sakotak ewak. Nu sakotak nu sisi jalan eta mah wayahna jeung jembatan urang kek di akhirat. Ku Abah rek diwakafkeun jeung pembangunan Majlis Taklim, jeung masjid, jeung pasantren eta mah ulah wae. Kolot wasiat model kitu, saya henteu. Saya tapi ulah nungguan bahasa tadi di mana Abah jeung mangges daya umur kakarak kita dibagikeun. Arek ngawakafkeun tempat mah harita mengpengker hirup keneh anak nyaksian panggil kiai, panggil Pak RT Pak Lurah untuk jadi saksi dari pihak negara dan pihak agama. Kabeh tanda tangan jadi saksi, anak tanda tangan kabeh. Kolot maut salapan kotak dibagikeun. Nusa kotak insyaallah ada anak anu rek ngarebut aya kabeh jadi saksi. Tuh saksina Pak Lurah, tuh saksina Pak Kiai. Kabeh nyaksian ieu teh geus diwakafkeun ku Abah keur pembangunan pondok pesantren, keur pembangunan Majlis Taklim. Selamat dunia akhirat insyaallah. Nu katilu aya anak nu bakal jadi aduul lakuma, jadi musuh untuk kedua orang tuanya. Ke di dunia hese tita ibadah akhirna tetap ka akhirat, kolot geus di surga anak di neraka. Anak ngejerit dibere cairan nanah jeung darah anu geus dikolot glotrokeun ku seuneu neraka. Kolotna keur nginum dina cai min hautin nabi dina talakeun Rasulullah. Anak ngejerit minta ka Allah, Gusti abdi teu rido cicing dina neraka sorangan,
sebab abdi ke di dunia abdi teu salat diantep ku kolot abdi, abdi teu ngaji diantep ku kolot abdi, ayeuna kolot abdi ngeunah ngeunah cicing di surga sementara abdi disiksa di neraka, seret kolot abdi asup di neraka. Tidak ada orang tua, tidak ada siapapun yang sudah dimasukkan ke surga Allah dikeluarkan lagi dari surga, tidak ada cerita. Apa yang menjawab di surah Yasin Allah sampaikan bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mulut dikunci, tangan yang berbicara di hadapan Allah, kaki jadi saksi di hadapan Allah. Cek pandangan ibu, cek pandangan bapak. Gusti kapungkur ke di dunia, abdi anu nungtun lagi kamar dosa. Abdi nu nuntun ka Madrasah Salim lagi cepean bapa cepean ibu cepean urang abdi nu mapah nagri ka beureuh mapai-mapai geulengan sawah mapai-mapai sisi lamun nyebrang wahangan dambangul beas sakresek atawa bisa kardus kabeh disiapkeun ku abdi ngan anak abdi na deukeut teu ngawaroka abdi. Tidak bisa anak menuntut orang tua yang sudah ada di surga. Sebaliknya nu kaopat nu terakhir ada anak yang akan menjadi ikun minan nar bisa membebaskan orang tua dari siksa api neraka Allah. Ia mati balik jenuh tadi kolotna disiksa di neraka ay anak nesdiasukun ke surga tihlaku Allah. Anak ngejerit mentar kemurahan Allah. Cek anak gusti abdi nyuhunkeun kamurahan gusti nyuhunkeun fadl gusti kolot abdi keur disiksa ku gusti ada di neraka abdi lebet ka surga hakikat ku batul gusti tapi keur di dunia abdi lebet teu salat dicarekan mun teu ngaji abdi disepak dijepret rek ka gempeng bitis abdi ku hayang-hayangna kolot abdi ngagaduhan anak teu saleh ayeuna abdi lebetkeun ka surga ieu teh kuasilah keur di dunia didikan kolot abdi gusti angkat sepuh abdi hampura dosana bersihkeun lebetkeun ka surga jeung abdi di dieu. Permintaan anak di dalam surga, permohonan doa siapapun di dalam surga, semua dikabul Allah. Kenapa? Ahli surga adalah orang-orang yang sudah disucikan dari dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya orang tua dihampura dosana, diangkat derajatna, dibersihkan dosana, dihampura ku Allah, diasupkeun ka surga. Wasilah ke di dunia didikan orang tua kana jadi anak. Alhamdulillah. Dengan harapan mudah-mudahan ibadah urang sing ditambahi ku Allah, dosa urang sing diampura ku Gusti Allah, di mana urang maot sadayana sing husnul khotimah, bawa iman sareng Islam anu diridoan ku Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulan dari apa yang saya sampaikan, hidup manusia yang seperti apapun hanya akan diakhiri dengan dua macam. Aya nu husnul khotimah, aya nu suul khotimah. Ada orang yang awalnya baik, ujungna kacaletot naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik suul khotimah. Ada orang yang awalnya tidak baik tapi ujungnya baik, husnul khotimah. Tapi ada orang enggak tahu awalnya baik apa tidak. Cenah aya carita kapungkur di daerah Cigombong Sukabumi, perbatasan Bogor Sukabumi. Jadi ada orang usia hampir 100 tahun, cek RT setempat eta jelema semasa hidupna can pernah salat. Can pernah boro-boro salat tingcak masjid can pernah. Tapi ketika meninggal terjadi satu keanehan. Pas maut beres dikuburkan, bubar jamaah kabeh, kira-kira jamaah ninggalkan kuburan 10 lengkah, kadenge di kuburan aya nu maca Quran. Kabeh sing carilek di katukang, ditempo katukang, eueuh jelema baralik deui jamaah. Panasaran di mana nu maca Quran? Pas deket-deket-deket didengekeun, ternyata eta timbul nu maca Quran teh sorana di jero kubur anu mayatna bieu kerak beres dikuburkeun. RT tepuk nepak kita tarang, cek RT teu ngarti. Ye jelema boro-boro salat nincak masjid can pernah kunun pas mau tobat maca Quran jero kubur ye. Ditungguan sampai ka sore sampai ka penting sampai ka isuk deui masih aya nu tadarusan Quran di jero kubur. Akhirna RT jeung Kiai musyawarah dengan kesimpulan cek RT da gali penasaran aing anu di jero. Pas digali oreng aya HP Nokia tukang gali kubur katinggalan di jero. Hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, sasireun sabajareun sing aya manfaat sing aya barokahna kirang langkung ngahapunten nu kasuhun tos pasti sir salah sareng lepat dina panyampaian pribados hoyong dihapunten ku sadayana bade ngahapunten ka abdi bade. Alhamdulillah sakitu binu kami atur jangan beranjak dulu sebelum ditutup doa oleh guru kita hadanallah wa yakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.